Mapak ada adopsi kebiasaan baru atau AKB sebeberapa protokol kesehatan ditetaharkan ku sajumlahing pihak nengokalakan wisata. Dina amprona pihak nengokalakan wisata miharep mampu mere pangladen maksimal kasakumna wisatawan tan ngarempak aturan atau prosedur anu dicindekeun dina mangsa new normal status mangsa PSBB. Mapag hambalan hirup normal anu anyar atau anu katelah new normal anu bakal sagancangna dilakonan, sawatara tatahar keur memejehna di taratas kudu ngokolakeun tempat wisata. Kawasan anu dipaju ku pihak anu ngokolakeun tempat wisata Kampung Karuhun di Desa Citengah, Kecamatan Sumedang Selatan, Kabupaten Sumedang. Pihak anu ngokolakeun nembrakeun bakal ngalarapkeun sarta tuhu kana protokol kasehatan, kawas ketak make masker, nyayagakeun tempat kukumbah leungeun keur wisatawan, sarta ngawatesanan jumlah wisatawan sangkan bisa kasinglar tina virus corona anu mahabu. Pihak nage ngawajibkeun pagawena make alat pelindung diri atawa APD. New normal pasca COVID ini akan segera dilaksanakan, maka kami Kampung Karuhun membuat satu program namanya Wisata Sehat Kampung Karuhun, yang mana seluruh pengunjung itu akan kita berlakukan sesuai dengan standar pencegahan COVID, mulai dari pembagian masker, jaga jarak, cuci tangan, penyemprotan disinfektan. Anu boga Kampung Karuhun Nana Mulyana ngeceskin objek wisata anu dikokolakeunana mampu nampung 4.000 wisatawan. Tapi luyu kana protokol kasehatan, jumlah wisatawana bakal dikurangan 50% batan sasari. Jadi dina emprona eta objek wisata teh maksimal digegekan ku 2.000-an wisatawan. Diki Guntara, Bandung TV.